upami dalam sawidak teh pan seueur nu nyarios tungturunana kitunya. Mohon. Tah ai dalam sawidak teh hartosna naon sareng anjeunna teh ngadeg di Sukapura teh Wiradadaha anu kasabaraha saleresna. Dalam sawidak teh jenenganna Raden Anggadipa. Disebat sawidak margi gaduh bojo nu kalintang seueurna kirang langkung kana 60. Seueur pisannya. Seueur pisan. Margi eta tungturunan dalam sawidak kacida seueurna. Aneh lamun ayeuna seueur pisan trah Sukapura anu nyandak tungturunan ti dalam sawidak margi memang istrina seueur tangtos nurunkeun tungturunanna oge bakal Seueur pisan. Mohon. Itu dalam sawidak teh anjeunna janten ngadeg Wiradadaha anu katilu ngagentos rakana Raden Jayamanggala anu tilar di jalan ataupun nu pupus di jalan. Dina ngadegna dalam sawidak ieu mangrupikeun hasil rembugan ti antawis sepuh-sepuh anu waktos harita milih saha ieu nu sae keur ngadeg ngagentos Raden Jayamanggala. Janten dalam sawidak ditunjuk teh mangrupikeun hasil tina musyawarah. Janten ngadeg dalam sawidak. Anjeunna kacida kitunya nurunkeun tungturunan seueur pisan. Margi eta tong aneh mangga nu rumaos turunan dalam sawidak kitunya hayu urang mule ka Sukapuraan.